batu. Tepangkeun watakpun ismi Nadia Ilala, kelas 8 SMP Islam Al-Badar. Corona di alam dunia. Virus corona mangrupikeun virus leutik anu pohara dramatik. Mimiti ayana di kota Wuhan. Virus asalna tina bat-bat. Ayeuna janten sumebar ka sadaya alam dunia. Ayeuna sadayana karaos hariwang. Hariwang ngeunaan kaayaan ayeuna. Jalma di dunia anu ngajirit ceurik. Seueur pisan korban. Teterang anom atanapi sepuh. Teterang nu beunghar atanapi nu miskin. Sadayana negara ngalaman kaayaan ieu. Iraha virus corona bakal ingkah. Mugia virus corona enggal lekasna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.